medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan, kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun ti Galura 101.5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer cerior. Si Konsleng. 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 Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia, Arumsari, perantos ikrar, sareng Ki Tempur. Kalian masih kena aya dina pangaruhna kekuatan Ki Tempur. Kumaha tiasa katulungan ya Arumsari atawa nepi kumaha? Urang lajengkeun serial Si Konseling Reneng Rongeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia, Arumsari harita bener-bener nyarandekeun sirahna kana dadana Ki Tempur, malah terus nangkep semudedeuh. Ngan katingalina teh dina teteupanana tetep bae bangun anu melong kosong. Bulan beuki maju ka tengah-tengah awang-awang. Ajag leuweung anu babaung beuki tarik. Sora muwuh ngelewung panjang lir upama aya awuhan. Angin peuti ngagelebug nebak dang daunan jeung dahan tatangkalan. Tapi pikeun Ki Tempur jeung Arumsari geus teu malire kana eta kaayaan sigana teh. Ki Tempur malas ngarangkul Arumsari bari terus nyarita. Sorana muwuh beda upama dibandingkeun jeung tadi. Ayeuna mah sorana seremu haros-hos tanda kahudangna geteran birahi lalaki. Jadi ayeuna mah goler keundeuy euy. Tapi nyai nangtung heula sok. Nangtung nyai. Abdi ayeuna nangtung. Kudu nangtung. Ya, nangtung. Terus bukaan baju, nepikeun ka eueuh kain sacawiri-cawiri acan anu nutupan kana badan sakudur nyai. Abdi, abdi ayeuna nangtung. Mangga, abdi kudu mukaan baju na. Dibuka baju. Oh, mangga. Jung Arumsari nangtung, Ki Tempur tanggah beungeutna merhatikeun gerakan Arumsari anu mukaan baju na lalaunan. Tapi tetepna tetep kahareup melong kosong teu puguh anu ditinggalina. Ki Tempur katingali renghap ranyum. Gondok lakina turun naik. Asa anu kahudang panas jeung ngagolak jero dadana. Geteran nafsu birahi Ki Tempur tetela kahudang deui. Arumsari tetela geus eueuh di kaera. Baju anu keur dipakena dibukaan lalaunan. Akhirna dina kaayaan kasorot ku sinar bulan anu keur purnama. Katingali hareupeun Ki Tempur jerim Arumsari anu pakulitanana sakitu bersih. Nah pangawakan anu sampulur. Estu dina kaayaan teu make baju atawa kain secewir-cewir acan. Ki
tempur ngatur napasna di bareng jeung kumetap. Kitempur terus ngomong deui samubari nelegan ciduh manehna teh. Aya nyawa. Sok boleh kendeui nyai. Geus beujeuhna waktu pikeun urang jajap geus duka ngajereng ajina. Cinta urang ajina laksana jeung ajina. Sok boleh kendeui nyai. Ayeuna sok. Abdi, abdi ayeuna ngagoler. Mangga abdi ngagoler Kang Tempur. Oke Kang Tempur ngagoler di dia nya. Ceuk Arumsari geus teu asa-asa deui harita terus goledag ngagolerkeun awakna dina lujur batu hideung namprak teh. Ki Tempur nahan napasna. Di hareupeunana ngajepat Arumsari wanoja geulis anu geus teu dibaju dina kaayaan teu sadar da puguh dilinglungkeun jiwana. Ki Tempur nyerengeh seuri iblis. Geus teu mikiran deui soal dosa sigana teh anu jelas kagambar ku dirina dina waktu harita, taya deui iwal ka sugemaan jeung kabagjaan hate. Lantaran naon anu lebih kahayangna bakal laksana. Akhirna balaksana kahayang aing. Jadi lah memang sampulur jeung narikan hate pangawakan si Arumsari teh. Buktina mampu ngaudangkeun daya birahi aing anu geus meh pareum lantaran kakolodan. Gitata yen ilmu kajayaan aing bakal kasipuh. Anu akhirna tuntas aing bisa nyungsi diri torang badan si Arumsari. Bangka kaayaan diri aing sacara teu langsung bakal jadi ngorak. Batan ayeuna jadi ngorak deui. Bagja. Bagja anu taya dikieu napikeun diri aing. Ki Tempur katingali harita mukaan bajuna gosorangan. Bari panona teu lesot-lesot neuteup kana sakujur badan Arumsari. Dampa leungeun Ki Tempur ngusapan kana bitis Arumsari. Bari biwir anu teu daek cicing gegerendengan. Lupa kulitan sakieu lemas daya nyai kulit anu mulus jeung berahi. Bagja pikeun akang. Sabab ieu badan nyai teh milik akang penting ieu mah. Ieu badan. Badan abdi milik akang. Mangga atuh milik akang mah nyangakeun Kang Tempur. Da milik akang. Tenang, tenang orang nyai. Agang dayang burung busuk. Nyai nyaan pasrah kakang. Pasrah jadar dina peting iya kakang. Abdi pasrah sadrah kakang. Mohon abdi pasrah. Abdi sadrah kakang Tempur. Abdi pasrah, Kang. Syukur lamun gitu, Bayai. Urang jajap kenayana rasa kasuka jengka cinta urang duaan. Inta kudu perem panona nyai. Tinggali we, Akang. Abdi, ulah perem. Mual. Abdi mual perem, Kang Tempur. Akang bener-bener kakarak ayeuna dipanggih jeung awewe geulis anu pangawakanana sakieu endahna. Aduh mampu ngaudangkeun getar birahi akang. Lalaki anu geus meh katomperna geukeun. Tapi ayeuna akang bakal jadi ngora deui. Ki Tempur terus ngagoler digigireun Arumsari. Sedengkeun Arumsari bororaah barontak.
Da puguh jiwana memang sapinuhna aya dina kakuatan ilmu kitempur. Peuting eta mangrupa peuting anu bakal mawa samagaha kana jiwana Rumsari. Bisa disebut samagaha soteh upama engke dina waktuna Rumsari geus sadar kana kaayaan anu sabenerna. Di mana dirina dijadikeun pamuas nafsu kitempur. Lalaki anu geus kolot kawilang aki-aki anu memang masih keneh ngalajur nafsu ngumbar amarah. Sedengkeun kitempur memang kawilang jago kolot anu geus teu malire kana ajen inajen kautamaan hirup manusa. Geus teu malire deui haram jeung halal. Sanajan anu ngalanggar kana aturan agama jeung darigama asal memang nganteur karep jeung kahayangna tangtu bakal dilaksanakeun sanajan kudu ku sagala rupa cara. Kitempur peuting eta bener-bener ngarasa bagja anu lain dikieu nahatena. Di antara sora papais peuting kayana jangkrik cicir ciang-ciang jeung cari cangkas. Sora anjing anu babaung jeung angin peuting anu ngagelebuk. Dir upama milu marangan kana guruhna nafsu kitempur nu minuhan jero dadana. Moal aya deui rasa bagja. Kajaba di ayeuna anu pangbagja-bagja nyawa. Akang bener-bener ngaraksa bagja anu lain dikieuna. Harum jari nyai gelis pamajikan akang. Ditempur beki ngagolak nafsuna. Nafsu birahi jilalaki anu geus kasandingan ku iblis. Sanajan kaayaan anu geus katompernakeun, tapi penting eta mah ngadada kitempur lir upama meunang kakuatan gaib. Dirina teu beda ti anu ngora deui. Kaayaan Arumsari da puguh dina pangaruh kakuatan elmu kitempur. Teu ieu sadar upama bahaya geus nyantong di hareupeunana. Upama seug Arumsari dina kaayaan sadar, tangtu milih kereh ajal batan kudu narima panghinaan saperti kitu. Sabab naon rupa anu bakal karenapan ku dirina. Lain bae mangrupa panghinaan, tapi mangrupa musibat anu pangberat-berat na pikeun wanita anu ngajaga ajen mustika ka wanitaanana. Tapi Arumsari memang moal bisa naon-naon. Estu geus pasrah sadar sapinuhna, jiwana geus tungkul tunduk patuh kaki tempur nu harita teu beda siga kuda jalu anu leupas ti gedogan. Wanci peuting bulan purnama ngebrak caan. Angin ngegelebug, malah sora anjing anu babawung muh matak keeng anu ngadengena. Tapi pikeun kitempur mah lain ngadatangkeun ka keueung dina peuting eta teh. Tapi ngadatangkeun rasa kasuka anu lain dikieuna. Sabab Arumsari anu aya dina pangaruh elmuna harita bener-bener linglung jiwana. Patuh tunduk kana parentah kitempur. Malah katingali dina lebah batu nemprak hideung tea. Arumsari geus ngagoler bari dina kaayaan buligir taya kaen saeutik-eutik acan anu nutupan kana sakujur awakna. Kitempur napas nambuh ngahegat. Bari ngusapan sakujur awak Arumsari anu teu baha jeung barontak, hestu pasrah kana naon rupa anu bakal dilakukeun ku kitempur dina waktu harita. Penting ieu kacida pisan endah. Malah dina penting ieu pisan urang bakal laksana. Jadi salah lagi jeung pamajikan. Kitempur katingali terus mukaan baju nalalaunan bari paneuteup anu henteu lesot-lesot kana kaayaan sakujur badan Arumsari. Krosak, krosak. Daun karacas anu katincak. Jelas mangrupa dampasuku jelema.
Kitempur kerung bari celina rancung. Si Jumbah lagi tu datang ke dia. Hayang ningali keajaan aing dina waktu ayah lagi tu. Lamun bener teh si Jumbah lah. Urang ajar tamang kluk teh. Betul nurut kana perintah aing. Ya semua salah tentu nak oke si Jumala baru datang kali ini. Mundelik sapasang panon kitempur bari ngawaskeun kalebah sumerna sora. Korosak, serak, serak. Ngampal suku anu nincak regang garing jeung karasa beki jelas kadengena. Kitempur jadi asa kaganggu. Gero harita nyarita. Jumala. Sila, ya. Tengah gugu kada omongan dewek, ah? Ulah wani-wani datang kadil nyamperkan saja, ah? Tengah gugu siya? Dewek yang bagus ngomong kasih lagi. Bodong pake coba-coba pikan pipi luan. Karena harap dewek siya. Ulah pipi luan, ulah yang nyaho kena urusan dewek siya, yardi. Kan gus ngomong hari jadi. Taya anu nembalan. Malah lengkah suku teh henteu kadenge deui ayeuna mah. Ngan ti lebah tempat anu sejen. Kadenge hiji sora. Anu pikeun kitempur mah muwuh kaget anu lain dikieuna. Sabab manehna teu kasamaran ku eta sora. Nya eta sora si Koncleng. Bagea kitempur. Aduh, eta awak meni boleh gira gitu, eh? Kade, ah. Ih, bisi asup angin, gre. Ayo, daya, paru-paru basah, gre. Atau basah paru-paru. Aduh, nyaan aslina, iya, teh. Aduh. Oh, jadi, sih, kan namanya, ngambah segala ning kebagian, deh, eh. Ongan hayu akal. Jadi kaganggu lantaran kaburu datang kuring ka ieu patempatan. Ceuk si Koncleng bari nyerenge seuri. Kitempur nyak beureum beungeutna lantaran era jeung ambek. Woi. Si lain bener-bener geus teu bisa dibere di ampun si Koncleng ka dieu sia. Gogorowo ka dininya. Penting iya, orang ngadu jiwa si adolo. Hah, luar di dewek adu bakal mampu kalau jiwa si lain ya. Si Koncleng tului nyamperken kaki tempur. Serog kaki tempur ngawangun pasangan. Ges tesabar, hayang gera-gera balitungan jeng si Koncleng. Sikap si Koncleng masih kene tetap tenang. Tenang anu dibarengan ku kawaspadaan. Sabab geus kaalaman ku si Koncleng yen ajen pangarti kitempur memang teu bisa dianggap enteng. Ih, sakuduna mah kieu kitempur lain ngajakan tarung, yo. Tapi kuduna mah tumarima kana kasalahan. Sabab geus nyulik wanoja tanpa dosa. Samalah ayeuna make jeung rek dihina sagala rupa dirina. Ih, kumaha ya teh? Atuh beki namahan meureunan dosa teh kitempur. kuduna mah kieu ya nya. Kaayaan umur geus saperti kitempur kudu ngukur ka kujur. Urang teh moal bisa ganti kulit cara oray kitempur. Jadi cindek nama kudu geus waktuna babalik pikir gitu. Kekerot huntu jeng semu anu ngegerem kitempur dina waktu harita. Sorot parona semu hurung nutup seket kasih Koncleng. Si lain bener-bener hayang modar si Koncleng. Wadi-wadi mau matahan ke dewek ya. Rasakan siapa nara jeng dewek dina waktu ayena. Anu bakal nambatkan riwayat siak si Ate Koncleng. Oh nyapek teh doing ke kuring oge ari bisa mah. Kan kuring boga kayakinan
Umur jelema mah teu bisa ditangtukeun ku sasama. Bari kekeh-kekeh teuing mah dilayanan dah ku kuring oge sok. Rada sia konjelai setan. Ya rasakeun ku sia. Tempur maju neraja. Lantaran memang geus ngarti yen ajen tahapan lawan teu bisa dianggap enteng. Atuh dina panarajang oge kitempur geus teu asa-asa deui ngagunakeun jurus-jurus ampuhna. Tapi si konseling oge memang geus sayaga ti anggalna. Dirina geus bisa ngarti kana kakuatan lawan. Si konseling ngagunakeun tilu unsur kakuatan tina ilmu pancabrajana. Ilmu beraja bayu pikeun kacepetan gerakna anu teu beda ti angin. Beraja banyu mangrupa tenggelan leungeun kenca anu ngandung hawa tiis. Sedengkeun beraja geni mangrupa kakuatan hawa panas dina leungeun gatuhuna. Tempur ngetrukkeun sakabeh kemampuan diri. Gilig dina hate na yen si konseling anu jadi lawan kudu ajal binasa dina peting eta. Dina hiji kasempetan geus teu bisa disingkahan deui. Bantrokna dua kekuatan ngaliwatan leungeun masing-masing anu pada dieusi ku geter tanaga lapisan kajadian pisan. Buk, hiuk, keduk, das, keduk, das, das, keduk, das. Jeriyeng! Daliyeng! Kitempur jeung si konseling pada ngadadigeg munur ka tukang balukar tina bantrokna eta kakuatan. Ngahegak napas kitempur. Beki panasaran hatena. Bila aku aing dina penting ieu mah teu bisa merenan jiwa si konseling. Betasana tepir aku. Si konseling nyawun aing aya di dieu teh sahadeuna. Masalah tangtu di si Jumana ieu mah meureun. Ngan kumaha ayeuna si Jumana? Betul nembongkeun diri ieu teh ka mana jelema teh. Mangkrung teh ka mana ini teh. Kitempur geus boga sangkaan yen nyahona si konseling kadinya teh tangtu ti Jumala. Ngan memang Jumala moal bisa nemongkeun diri sabab geus leuwih ti heula dilumpuhkeun ku si konseling. Sabab si konseling geus bisa maca kana kaayaan. Upama jalma henteu dilumpuhkeun saperti Jumala teh ya. Tangtu bakal jadi gangguan dina waktu adu hareupan ngalawan kitempur. Tetepan pada bantrok masing-masing pada saya gadiri deui pikeun neruskeun lumakuna tarung. Kumaha ieu teh rek diteruskeun bae kitempur? Kawilang tarung anu bakal ngabahayakeun jiwa ieu teh kieu sabab kitempur geus teu asa-asa deui dinametakeun kakuatan sapinuhna geuningan ieu teh. Duh kade atuh kitempur ngabahayakeun ieu teh. Bari jeung ngahegak, kitempur gancang nembalan. Memang tacan sudi rasa ningati hati dewek dulu. Upama dina waktu ayeuna, dewek teu bisa ngalaju wae lain sia konseling. Numata, geura katrukeun sia kakuatan si lain sapinuhna. Ya dewek atawa si lain anu bakal ngajambada jadi bugang dia patempatan. Hayo! Urang teruskan sia. Yo, tadah ku sia. Jorela, cila. Kitempur luncat deui maju naraja. Malah jelas daya panarajangna leuwih hebat batan tadi. Si konseling imbangan kana datangna panarajang lawan. Malah dina lebah lolong kerang kosong. Dina kecepatan gerak anu di luar dugaan kitempur. Leungeun kenca katuhu si konseling pilih genti ngelakukan gempuran kana anggota badan lawan. Plak! Tuas! Tuang! Subro! Tuas! Hihihi!
Kitempur ngegerok kaget jeng nyeri. Dituturkan ku awak nang wedek anu ngadalik deg menurut katukang. Kitempur gancang mancuhkan di tangtungan anak. Bari ngatur napasna. Karasa nyeri tapak tenggelan si Konceleng. Ayah hawa tiis jeng panas anu pabaur ngajadi hiji. Ya Haji Konceleng memang hebat. Kakadak ayunya aing panggil jeng lawan anu seperti kia. Ya bisa gitu. Kira-kira aing ngelekin si Konceleng. Tapi asap geraku aing kruele. Kitempur aya oge ari perasaan sabil mah. Sabab lilikan kenyataan diri nabie anu kabeunangan ku gempuran lawan. Aduh, coba lamun urang ayeuna terus sasalaman. Boronan moal make jeung kudu ngarasakeun ka nyeri sagala rupa ge. Oh bener tuh. Aduh. Kitempur beki muncak amarahna. Wah, ya goblok sia. Wadang waka boas adalah Konceleng. Setan deh. Ina pucing il. Si lain. Kesemua diberi diampun sia. Ya, coba-coba tanah daya penerjang dewek sia Konceleng. Rasakan ku sia sia setan. Ya, buah. Waktos parantos tabuh opat segenap deui programna bade gentos deui ayeuna mah. Oh, anu diteraskeun ku anu sanes. Insyaallah lah enjing urang ngelajengkeun deui nya. Panasaran nya janten kumaha ieu kamari ge geuningan. Si Konceleng teh dugi kalagrag teh kana jungkrang nalika ngalawan kita pertahina kumah ya nasib nasi Konceleng. Nah tiasa ngungkulan kita berteras nyelamatkan Arum Sari. Insyaallah enjing lah orang lajengkennya orang guarnya. Enam awayahan kedah ditunda deh panggilan jalan laksus parantos tanya kapan. Sip goreng anu mancan tugas Bunda dan Mary undur pamit hatur nuhun kana sade paratos sananah buntun sabodai kelepatan wilujeng kantun permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia enak-enak rangkapnya. Dahlia perungah go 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 goyang. Wargi Dahlia, cag heula, urang ecagkeun heula, dugi ka dieu, dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Konceleng, Konceleng, Konceleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun, enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami, mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng Kantun Permios.